anjing liar ae. Aji goblok euy. Nemak euy. Goblok anjing teh liar euy. Anjing liar euy. Eta mah didadalik degan kitu atuh. Ulah teuing anjing ah. Lain eta dadalik degan kitu beak sabara botol eta teh atuh. Ha? Eta maneh dadalik degan kitu beak sabara botol. Demi Allah anjing tilu botol aing. Beak kabeh eta teh. Nu sabotol mah peupeus teu ka inum. Atungan dua botol meureun. Nu sabotol deui disumputkeun ku mitoha aing. Atungan sabotol meureun. Nu sabotol deui dirampas ku bapa polisi. Haraita aing maneh mabok-mabok naon eta teh? Aing mabok lain ku minuman keras anjing. Naon atuh? Ku teh pucuk. Nah teh pucuk bisa mabok gitu. Heeh, teh pucukna mah teu pira tapi oplosanana, Bro. Naon oplosanana? Dioplos jeung tikotok 2 ember lieur. Pasti. Goblok euy. Anjing Delsyahan nu ngamuk teh euy. Eta si Gatot Kaca. Si Gatot Kaca nya. Aling digebog ku aing demi Allah teu sieun ku sasaha ge anjing aing. Aing mah ku polisi teh sieun. Ku tangtara teh sieun. Ku lurah, ku bupati, ku camat teu gimir demi Allah aing mah. Tah aing mah lamun kubang emok taluk. Naha naha? Eta aing geus leuwas teh aku berjanji. Poe rebo cenah. Anjing tak lieur anjing demi Allah didodet ku aing kabeh. Hei. Saacan aing ribut hiburan heula ya. Heuna baheula mah cita-cita teh hayang jadi penyanyi pop Sunda. Eta teh? Heeh. Nya. Hayang nurut. Aya lagu nu ngeunaheun geuningan. Naon lagu naon? Laguna teh lagu eta geuning lagu Kabogoh Jauh. Cing kumaha? Boga Kabogoh Jauh. Anjing ade nya. Ade eta sora ta. Kara jauh teh goreng patut. Nya jauh nya goreng patut mending cekek di dinya keneh. Impodaran. Kuring di pulau Jawa. Manehna teu boga pulau. Lamun malam mingguan silih kadek jeung manehna. Jalama palinter dunya beuki maju najan urang pajauh bisa ngompol unggal waktu aing mah jauh ge ngompol terus tiap SMS-an atawa nalapon terjadi pikiran kajen kolor kabasekan nu penting mah bisa ngompol jeung manehna aja hidup ngompol aja hidup yuk ngaropol yuk kayak nungunahan mah eta gening naon lagu Mawar Bodas nya lagamna Mawar Bodas kata-katana versi aing judulna teh nyanu beda cing cing kumaha cing mapai jalan satapak rek ngajug-jug inung budak nu ceurik carinak dak peda teka beli wedak pamajikan hayang bedak teu pira kumitoka di benuan peda budak menta jajan nganyuk ka warung geus teu diberean sabab geus gede tungakan nu penting mah gitu kuring lunta ngaserah kumitoka tek nganalkeun pangabisa main wayang dagang sora penghasilan teu sapira cukup meuli sate doma. Tapi mun aya milikna pamajikan hayang dua hidup nyandung hidup galakeun nyandung teh ya
Ngarah teu linglung. Ye, jelema nu teu nyandung mah linglung atuh. Naha? Abus teh kadinya deui, kadinya deui. Eueuh parehasi. Ya. Nya. Hayu nu ngeunah mah eta lagu nu kitu geuning. Naon? Curug Cinulang. Di Curug Cinulang. Kabogoh aing ceurik balilikan. Peda barang anti kabongkeran. Mun geus kitu diecer aja diloakan. Numatak awewe jaga barang antik nanti gitu. Kaceretan kucai Kang Maman. Kaheman. Eh? Kaheman. Cik aing Maman-Maman. Kabasekan rencang kahampangan. Mengkeut panggeuh anu nyelap dina palangkakan. Mun katojos bareuhna salapan bulan. Alah. Saha nu macem-macem tanya ku aing didodet demi Allah euy. Lajan aing geus demi Allah da otak mah masih kene waras aing geus. Waras kumaha? Heeh, kamari ka aing aya nu nyarekan. Kumaha nyarekan? Peda aing adan mohor jam 10. Nya heula tuh lain waktuna. Wajar anjing da aing mah keur mabok atuh. Lain waktuna tuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayu jelema keur digawe ge cari cingjol ka masjid sarolat. Hayu ditempo dinu jam 10. Eta aing diudag-udag kumasa. Dek ditareungeulan. Pasti. Teu keula anjing ulah warek tareungeulan. Ari aing adan jam 10 sia dararatang bal jeung ngamak ari aing adan subuh dina waktuna geuning sia manolor anjing. Nu gelo teh sia tanapi aing cicing dikitukeun mah demi Allah anjing. Bener. Goreng-goreng ge aing demi Allah pamajikan mah di imah jadi ibu-ibu majelis taklim lah. Ahli masjid. Ahli masjid demi Allah aing mah pamajikan make kurudung oren. Hebat. Unggal Sabtu pangaosan pada asar ngariung di masjid jol cokot mik gorowok dinamik teh kumaha teh tua muda wajib mengaji kaya miskin tak peduli supaya kita sadari bahwa kita bakal mati. Nyawa dipunutku Gusti innalillahi gitu. Pamajikan gitu pun di masjid teh ngan aya tatangga meureun teu milu era ya, buka janela jongkok gorowok dina janela kali ini saya maaf tidak ikut mengaji. Kenapa? Karena saya sibuk mau nyuci. Mau nyuci ompol salaki. Sabab keur peuting salaki ngompol meunang 3 kali. Aus. Ngabelaan teu ke masjid meureun tos ngompol. Tak aing ngalieur anjing lah. Aling tenyok ku aing didonet di belah mana aling. Kena kasakten aing atau tasa beakin kasakten sampean. Wah, goblok. Karasa goblok. Karasa daun punagin teu. Teu ngapi-api anjing. Nepikeun. Lieur mah lieur we sakitu ngabledug we. Ngabledug mah maneh lagrakana taneuh ngabledug. Gengsi sia teh nya. Aya ka era. Ah, panengal aing nu kadua. Ngajelebet kitu sora panengal aing euy. Karasa wae anjing.
Alasan naon peunang henteu? Tong api-api nyeri mah nyeri we sia. Kansa. Urang bobodoh mah kabeh. Sae Aden. Nanaon ana ai mane anjing? Pan kaula teh diteungeul beunang ge henteu anjing sia teh. Ieu panengal aing teh. Yeah. Ah, pom. Kumpul. Dia baraturan taka aya pancen ti kasepuan Resi Dora kudu ngepung bakul ngabuya mangap anak si Semar jeung si Gatot Kaca bagus hebat kompak ulah sungkan yang haleupan lawan di medan perang ulah rek eueuh nyangga musuh tangut tong resiko pating ngoning bebel lemah cai keur abdi nu bagus mental disiplin kabat dia baraturan akan pikeun yang haleupan komandan. Kayaan siap, lek, siap, lencang kanan, gerak, siap, lencang kanan, siap, lencang kanan, siap, ari kanan teh katuhu belah dieu teh, ieu mah kensa, bahasa Sunana katuhu, bahasa Sunana kanan teh katuhu, lencang katuhu, tah, ieu mah kensa, ulangi, siap, lencang kanan, gerak, siap. Kadinya deui. Belah dia goblok dah. Malik asok komandana. Malik. Tempukeun contoh, Lencang kanan, gerak. Tak ieu kanan teh tah. Ieu mah kensa. Sok, Malik akurkeun sama teu. Lencang kanan. Kanan. Kensa belah dia katuhu belah dia. Cih. Bener. Abong komandan menang nyogoknya. Logodor. Naon logodor? Kahareupkeun leungeun. Atuh lencang depan gitu. Maka jeung aya logodor. Suna naon? Suna sih, orang Suna. Kulapes. Naon kulapes? Kahanapkeun tegap atuh. Meni kulapes teuing. Kulapes siga urut wae. Hormat, brak. Tegap, siap. Berhitung 1, 2, 3 136. Loba teuing. Oh, jauh loba teuing. Disiplin kabadia barokanarkan. Sajabat ti pinter baris berbaris. Kudu ngasah otak oge pinter. Hiji tanah SDM na anu handal dek dites. Kudu bisa nyingkat singkatan-singkatan. Siap. Coba dengarkanlah bahasa singkatan, singkatan-singkatan pantun sisiniran, bahasa kirata, kirata bahasa, bahasa kirata dikira-kira tapi nyata. Cilok, aci dicolok alus, cireng, aci digoreng alus, cilor, aci jeng telur awewe awewe aci dicolok banyak awewe dicolok sia teh teu make aci teu make dicolok belegung mana jauh-jauh awewe naon atuh awewe teh aya si eta babali cilok ieu cim
Cilor, ai awewe naon? Coba dengarkanlah bahasa singkatan, singkatan-singkatan pantun sisiniran, bahasa kirata, kirata bahasa, bahasa kirata dikira-kira tapi nyata. Wow, korsi cokor di sisi, betul. Dasi dina dada ngarah aksi, betul. Colenak dicocol enak, yes. Awewe, awewe dicocol enak. Aya awewe dicocol siapa? Licik atuh nu mabari ka urang mah awewe deui naon atuh awewe teh. Coba dengarkanlah bahasa singkatan, singkatan-singkatan pantun sisiniran, bahasa kirata, kirata bahasa, bahasa kirata dikira-kira tapi nyata. Misro amis di jero alus, comro oncom di jero, betul. Sukro suuk di jero, betul. Awewe kacang di jero. Jauh-jauh si goblok. Sukro eueuh kacangan, awewe mah goblok. Saha nyebutkeun kitu awewe kacang? Naon atuh lentah goblok. Licik wae dunungan mah. Eta comro ieu misro ka urang nu babari ari urang tuluy we awewe. Naon atuh awewe teh? Coba dengarkanlah bahasa singkatan, singkatan-singkatan pantun sisiniran, bahasa kirata, kirata bahasa, bahasa kirata dikira-kira tapi nyata. Kenek diangken ngarah naik alus, supir asup dipikir, busi asup di sisi, awewe awewe mah di sisi bisa di tengah komo. Kemana karep we si goblok kumaha hayang kotor sia mah naon atuh awewe teh goblok aja apa belah si atuh ka batur dahar yeuh ari awewe teh nyebut aaloa lewe sabab awewe mah manja ogoan jadi disebut nage nyebut aa luak loe contohna mun keur bobogohan kabo mun ti tajong teh aa eubis geus kawin mah pan 2 minggu aa eubis neuleuh atuh goblok eta gunakeun bieu nu ponok dipanjangkeun aya nu panjang diponokeun. Coba dengarkanlah bahasa singkatan, singkatan-singkatan pantun sisiniran, bahasa kirata, kirata bahasa, bahasa kirata dikira-kira tapi nyata. Kantor departemen disingkatna kandep, betul. Kantor urusan agama disingkatna KUA. Kantor wilayah disingkatna KANWIL. Kantor jutawan. Kantor jutawan bos. Nyilakakeun anjing sia mah. Piomongeun. Ah, piomongeun ketua mah. Sok piomongeun atuh ketua. Hei, kalah-kalah leus. Hei. Eta naon? Kantor jutawan singkatna naon? Kanyut anjing. Waduh bijak. Yeah.
Turun. Cita-cita gelut jeung Gatot Kaca panggih jeung toke. Tungahina goblok sia. Tungahina. Nu penting mah hirup aing mah. Saha ngaran maneh cepot? Hey. Mah? Saha ngaran maneh cepot? Hey. Ogoh dita ogoh nanyakeun ngaran tapi dijawab ku manehna keneh. Ngaran dewek teh nu bieu, eh? Ngaran dewek nu bieu. Wah. Teu mungkin aya ngaran jelema nu bieu kumaha lamun aing mere onangan ka hatur bapa nu bieu. Sia bodo goblok, maksud dewek ngaran nu bieu teh ngaran dewek teh cepot. Jadi mana teh cepot? Cepot. Sakeudeung bakal jadi eusi kuburan maneh cing, ajaran jurus di baraya. Abas, bisik. Rak. Tuing. Nyingceut si goblok. Lain nyingceut atuh nyingcet. Set hayang nyingceut aing mah teu meunang we tuh sap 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 tuh apa sap tuh nyingceut wae teu meunang nyingceut nyingceut wae nyingceut wae beda hese geus kieu ye sap tuh sap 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 tuh sigelo laki di kitu kumaha lamun aing hamil goblok sih teh eta mah tong jawab we sabtu apa sabtu geus atuh sih teh abong diantep tuluy we sih teh nyedodoyeun si hayang mah sok dihareup we goblok sok sok dihareup goblok sok burukeun kek ku aing dikitukeun tah dibere ti hareup embung hayangna teh tituh kang halo iya tuh ap sap ap ap sap bae lieur sing sap bae lieur cepot terus kang terus kaluar lah kang kaluar asupan deui asupan deui asupan deui asupan deui asupan deui bejaan atos ini. Yes, beunang lepas, beunang lepas. Beunang geus moal. Moal goblok si sok geus kieu. Geus ieu deh kumaha goblok? Anjir cilaka euy. Cilaka euy. Ba cilaka ba euy. Moal kaluarkeun si oeng-oengan goblok. Peh. Modal si anjing. Beuki anjing. Tibatan aing ngalesotkeun maneh mending ngalebok hitut aing. Untung beukeun. Alah cilaka beukeun mah euy. Untung beukeun, Bang. Duh ana lah atuh aing beukeun mah. Sok kaluarkeun diseuseup ku aing sia. Mau jualeun. Beuki anjing. Alah beukeun euy. Sok dihakan ku aing sakumaha geus sia. Euh anjing. Ngalebok bangke sia anjing. Bau gitu teh. Terus kangen beki anjing. Dieur keneh mun ieu. Nalesot peuheur anjing. Ngalebok naon sia teh bau-bau teuing, Rong. Ada harpa ieu bangke
bangkit truk. Goblok ya. Singir. Oh, singir. Nyobak kena pancuran sih. Dup. Kita si goblok. Woi, pas. Dup. Kunaon ngajar ete? Getek goblok sih deh. Lalu anjir mun badak gitu. Oto si goblok kalau kena beja beja. Montong di beja beja. Somia sih. Ken bae batur mah hayang gede teh goblok sih teh. Gede teh belanan. Kudu bangga gede teh lain era. Heh, kudu bangga. Kudu bangga. Batul mah hayang gede teh. Oh gitu. Hayang gede teh wae ye. Ngan nu rada aneh dewek teh aneh. Nah aneh. Ongkoh nu silaing teh badag tapi naha meni bie. Nah bie dah keur bobo anjing. Lamun keur hudang mah mah teh kitu tah. Mane wawuh jeung wae ye elok. Sasama gedena jeung aing gede. Lain kumaha sajarana panggede kitu. Heh, kumaha sajarana panggede kitu. Taroskeun ka wae ye alo. Manehna ge pangna gede teh naon cing ditakol ku bogo. Oh. Pantesna deket walungan imahna. Dumata. Mudukan keun dieu aing mah pamajikan begang paduli teuing asal bobogaan aing we lintu. Aing mangangkat cai sa ember tarak kuleungeun gantungkeun kana bobogaan aing kaangkat ngajepret goblok mun maneh percaya megat angkot tarak kuceuleung aing mah entah de kitu eureun angkot teh komo megat tangga mah wae ye kumaha atuh sajarahna eh kumaha cing lamun hadewe hayang gede hayang gede bae heuh ka dieu. Mun mane hayang gede kudu rajin. Mane nyaho minyak rem. Beureum heeh, terus meuli sabotol. Kocok-kocok. Terus ke geus ngabudah balurkeun kana bubogaan mane. Urut sing rata ku minyak rem. Ke geus lucir ku minyak rem. Ya. Neangan taraje. Terus jang naon? Naek sia kana kenteng. Allah. Ke di luhur kenteng buka kolor mane garangkeun kana matahari. Tungguan we dua poe insyaallah badak atul anjing goblok ya atul mah balur ku jalan tak pedak wae ngacuh menyak rema atul iya kapsa we naon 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 paingan ka aing nyebut gede anjing nu manehna sagede cenget aduh nu aing mah leutik-leutik ge rancingeus silipen-lipen teh nu aing lipen mah gede teuing anjing nu sia mah sahaneupeun lipen si korek api da lain perlu gedena percuma gede ge aing ngadon ngahuleng di lawang mah ngadon ngajentul mah mubah tapi leutik rancingeus nu aing mah bus ka jero di jero culang cileung lamun lega muter nu aing. Paingan popotonganana sarara roek si anjing. Kumaha sajarahna pangleutik kitu? Keur leutikna kadempet panto. Paingan anjing ya. Ampun bojong. Ala anjing ala tong dipencesikin anjing. Khawatir. Bismillahirrahmanirrahim. Eh? Ditayakeun si kilato-latona bae. Dioper gigi bae ngaluhur. Ah, si ki aing eueuh duanana. Pasakeun goblok sia. Mam
Oya kieu geus hayang dahar. Sakeudeung deui goblok kitu. Mam nasi bodas. Make ceplok nok. Heeh, goblok dipanyeunkeun kitu. Uwa pamenta. Hadir, naon sih teh? Pot, pileuleuyan aing rek Bali. Bali ka mana? Ka imah. Lain atuh ka Kang Jeng Aloh. Make jeung ka Kang Jeng ieu lo. Ka Aloh kitu teh make Kang Jeng. Sok atuh ngarah molongpong balik di jalana si lain teh papatkeun jampe pae. Sok. Teu bisa. Diajar sok. Tulutan dewek. Latih. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sok. La ilaha la ilaha illallah. La ilaha illallah buru anjing. Hese. Tak itu teh nu matak biasakeun teh hirup teh. Tara ngaji. Teu apal kana lapad-lapad jalalah teh kitu teh. Tara rutinan dari ditajong teh. Aduh anjing. Lain astagfirullahaladzim di tajong teh. Lain istighfar di makalah. Aduh anjing, nyeri aduh. Amin. Kumaha ibu-ibu ditajong teh lain nyebutkeun japa dalalah. Naon? Sia kanyut. Sia laer. Aye ditajong teh. Numatak bedis di saat maut dicokot nyawa urang ku malaikat, ibu-ibu nu geus teu biasa nanyebutkeun lapad jalalah mah biasa sapopoe ka nu kitu. Ah kanyut laer. Pak. Detuman. Ditumanan teh sen pileuleuyan heeh aduh Allah akbar migape amanat ka pamajikan urang naon mun urang maot omat kitu pamajikan urang tong kawin deui heeh moal da malin bogoheun goblok digoreng patu teh tu jeut tinggalina ge kejakeun ka pamajikan. Lamun urang maot tong dibungkus ku kaen bodas. Ye umum biasana. Nu maot mah dibungkus ku kaen bodas. Urang mah ulah. Naha? Tumasya hirup urang di dunya tukang mabok teu apal kana bab agama. Loba kotor. Isi aya malaikat nakon ka aing montro muka teh teu apal hartina. Paingan atuh. Jadi bungkus ku naon? Bungkus aing ku daun sampe. Ngarah disangka buntil. Jadi malaikat moal nanya aing da aing teh meureun lain mayit cenah buntil. Sangka buntil. Dek ngalejokeun ka malaikat mun teu apal. Kumaha lamun malaikat beukeun buntil? Bungkus atuh aing ku keresek hideung. Nah, ngaran disangka tai. Manya malaikat beukeun tai. Loh. Abong nu gelo anjing sia. Kalau gitu. Si anjing terus
ronde kaiti parantos rengse diuningakeun kuning imas Ici Kidang. Wow. Ayeuna mobil butuh serokak. Kesangna Mang Maya. Kurang geus diurus eta tadi geungan si etana pedegong hese diurus. Angger we leuleus neungeulna teh diurus kumaha-kumaha ge dicokok kumaha-kumaha ge sen. Meh urang ge aneh. Anggil. Ah. 1 2 Sup. Awas. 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 Suruk, suruk, neng, surukan, halus, sakalikeun. Alah, geuleuh hese anjing. Akalan atuh. Rek diteungeul, diteng teng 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 si anjing. Geus salah urang. Wes. Alus ya, Bapak. Dicik sia. Bejakeun ka bita urang sia, Bel. Mana nyeri, nyeri, nyeri. Ya. Dari hati. Roda 200 rengse. Diuningakeun. Kuning mimin. Di bantar ujar. Wow. Ya. Diurus tadi mah hayang mah dewa eye lincah gitu. Ay, tapi gitu. Dah hese sen nurutan kitu mah atuh. Nah. Udah urang geus akal kumaha-kumaha yang gede kasna gede tanaga kaswa eye anger eleh. Bab tatangga eueuh nu wadaekeun. Bingung urang ge sen. Urang ge wah. Ya eta rek. Boga eta sareng. Terus, jelang, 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 jelang. Liar anjing. Obat yang gaya tuh. Terus, terus, semangat. Piro ke cicing wai atuh. Sup. Kalah, kalah dicowok gado. Tak gado nasihatnya. Uih, uih. Gunung kering, tah sanes dirinya reng. Muter kali itu orang, tah ciup, pake ku, ciup. Kain, terus, gak bisa terus. Terus, terus. Menang, cerehannya sikap. Ya, gitu. Gak dona am. Gak dona menang. Tah, sanes dirinya reng. Ngali ke payung, sanes ke payung, muter tah. Yeah.
What is your name? My name is Mr. Dawala. Good. Where do you live? I'm live in Tumaritis de Bodor. Left, left. fighting karate, okay? Okay. Kill you, please. Okay. Bisa gitu tak beda ya orang luar ya. Orang luar orang dengen beda ya yes ya we kukuring mata Allah santai we siku jurus naon mulai tak hayangnya anak kembang Sadayana wadya balat kurawa kubara katawuran iya kuraden katot kaca sarang sastra jingadawala gare Rosidorana utus putrana bang-bang aswatama iwarang nyangkarak ngaborogot raden katot kaca sapada harita Raden Gatot Kaca Halumampah pantang rentak diancam upati tegara pangker tipaku sarakan Arekro tara remo awut sabarahan ti rumahmu tata titi tur tarap ti wani bencana ciwaraka tingkahan Samata jiwa sabawa luhur budi es Tuhan te jali rejangci nyatedak pringgandani pringgandani Sok mati di waraka
Sareyo. Duh. Aswatama putra Kang Jeng Rama Resi Drona beres alusan pernah roboh di palagan Yuda Matrang Monur perang popoh perang tetali perang seseredan kata kasa hege Lurah Indo PWT 373 Mancok Mimi Gita Mancok Sumujuk Yaya Mancok Nyembah ka bapa Indo tunggu Bapak tangkal nada raja pun sumujud jeng satu bapak jeng nama pina hitiga anak tetuk salah
petik ngasul dung ditumpangan ditumpangan ku keranjang pangerati teberat nanggung tapi manfaatna panjang tapi manfaatna panjang tingetung tutunggu lana gundang paguru nono citunggu dikawihan sajak jampang ngitung umur kumendang di dunia mulawas numpang di dunia mulawas numpang Ah Mamat apana Gibran Karawang Manco menggaura sasarangan majeng kemah Bapak Yosi Sisala majengkan seni kahungan seni Sunda tuturunan Sunda sah wawatahapan Bapakku Gunung Larang Sunda sah wawatahapan Ragi sabaladi panjang diramakeun Bapak Kepala Emas Duanana Bapak Eman anu bageur pamugi Gusti ganjar nyalametkeun sadaya ampun aha Ujang Suhaya PKSW Rancok, rancok.